orang. Itu harus. Jangan sih ya, tadi orang dibawa ke dia. Tuh baca tuh, Kampung Budaya Kabupaten Karawang tuh. Oh, kampung budaya Kabupaten Karawang. Yang nyawa di Jerona gitu. Oh, berarti orang ayak bahasa kebudayaan juga. Lalajo udah. Yang nyawa. Nanya. Rame ya, Bang. Hah? Rame. Kampung budaya Kampung Budaya. Kabupaten Karawang teh iya meureun. Iya. Oh, berarti Anu kesenian merenya. kesenian, kebudayaan. Jadi seniman budaya Wan. Budayawan. Karumpul nah iya meureun ya. Sep ya. Itu tukang dagang, tukang dagang. Tukang dagang kok banyak. Cilok paling ya. Hah? Kilo. Kilo. Oh, kilo mas. Dicolok keren. Dicolok. Berarti di apa? Jadi urang Karawang teh meureunnan ieu Pemda Kabupaten Karawang teh nyadiakeun tempat keur budayawan jeung seniman di tempat ieu meureunnan lokasina teh. Tapi endah ieu. Ono ka mana ieu ono? No? Oh, ono ka mana ieu? Ih, ono eueuh. Kana ka dieu ono. Ono ka mana ono nya? No. Mana om? Oh, steady itu. Nanya kena sukan ono aya didinya. Kenal eta? Iya, biasa bang ya. Tenang tuh, soek. Naon? Tenang tuh, tenang soek pak. Baik mano pentingnya gitu meureun. Nah, Air pentingnya. soek kata tuh. Soek ya mal, soek. Anak soek pak. Mano tarot salah. Sama boek. Ayo soek. Soek kita tuh. Nanti kerenangan iya. Nah, cuman nempo ono, leungit ono. Oh, nah. Itu nama bareng jeung urang kampung budaya. Urang ngobrol wae mana leungit. Oh, ono orang itu saya, orang Palawan lain. Eta ono. Oh, ono teh. Gering-gering asaan abis kan. Nempo sudah main nempo di dieu mana kan. Asaan abis teh tak pernah ada. Kita tadi kan suruh punya kok iya penting perang ngaliwat apa bah hari mah tentang tau kusuk mikiran ono apa mikiran kenal soe eta di masalah nama Urang nanyakeun sugan mana nempo. apa Mah anu sok dipake jalan. tangan aspal Aspal mah anu sok pake huntu. hai dah tuh banyak pakai untuk aspal Serang. hah sama naon Sopal teman. sopal ya sopal mah tuh lo kau pak dari Sama kapal. aing kesal dah tuh tak soek pak Kamu pakai bingung mau singke keluargana. Gimana nyakeun, Pak? mikir-mikir tingkun longit kan anak-anak tuh Ketempuhan urang. beri lagi ke sekolah dia paling nanya ke di mana lu pang paling itu pun ada tuh Cuman ngayeuna pan geus burit. Hah? Nanti mana yang burit? berit Sama yang ngasih. ada mau jadi au buat sama berit punya burit bisa soyongan Burit mah sok pakai obatnya kan. eta mah lain atuh Norit. norit awet lain lain bah Norit mah anu ieu eta. siapa Mah urangnya itu cerita urangnya seri koneng. Hah? Pikiran mah ka mana? Soalnya bumbu wae nu koneng dari wae seri koneng. Ya seri anu tapi seri tapi bunga tapi
pusing kayak gitu ngaranna seri koneng. Gitu. Ini koneng mah ya teh lain terake eta. Aman eta. Bang agak protek. Gila ini koneng mano. Ya gitu. Aing eneng eta mah. Eneng mah ieu teh ya. Bang es geuningan. Kleneng. Kleneng eta atuh. Eta kan udah panjang. Boneng. Si boneng gitu. Pendul. Terus apres gitu teh. Banyak. Mana eta Bang, eta mah kieu. Laporan pun. Iya, kurang tadi nggak ditanyakan ke orang hidupnya gitu. Gak nanya ke Bagus, suku. eta gak. Orang. Ono di Mana mana? di mana nunjuk. Berarti itu. Bukan orang lain apa beda sekarang baru. Kira beda. Yang mah di eta di bareng Bang. Gede bohong, nah enak kan. Betul. Abi ge, Dina abi ge eta gara-gara tong orang eta. Bonawi. Eta atuh teh tong orang. itu merang. Merang mah tuh ayeuna tuh gunting anak merang. Kurang. Mana? Tapi dukun gue seperti dacong. Eh, iya, itu masa kayak ya. Sampai kemana? Ayo duduk. Dia apa ya Bang dacong atuh. Cerita nongkrong. Ini dungu coba. Ya Allah. Mau yang alasan kalau rekan pemajikan ya. Mal dia eta mah cilik bae nongkrong. Guru mau ke Batulik karena mau dapat air sulit apa penyangan mana budak. Kita pakai naon kayak kerja panto. Keparepe dah air. Berarti punya Jadi dia no pakai imam berat saya gini. kabini. Jadi masakan kepong gitu. Ada cilik kita punya. Cilik kita. Intik. Nah, intik. Bantuan tuh pangangan tuh. Ya, abi mah yang membuat bayi mikiran lagi sowek, Pak. Ya apa sih sedate ya mahal Pak, bayar teh ya Amsterdam. Iya, apa Amsterdam? Punya teh nyawa Amsterdam. Oh luar negeri. Iya, Amsterdam denganan eta deket Bokat Sananga kadinya. Amsterdam. Sudah Sudah mah teh ada tukang bangunan. Sedang Sadam sama. Saddam mah gitu atuh. Saddam mah teh presiden baheula, Saddam Hussein. Oh iya Husen. Dia mah terdepan tuh, teh nenganan teh Husen. dan mata kita Hussein yang ngaranna Pak. Yo, Amin. ari rai ka kok. Aku krieu. Main sama dia sih manggil dia wae. Eta ka. Masihnya. Orang lain salah itu. Hidup saya lain. Banyak baca. Kira ada lah keberadaannya. Kan kita kan 7 kali kita. Bos aja. Mau tekapangi sekurang baru. Jaga noe bumi. Mana tuh yang jadi mikir nama orang. Sudah kebes pakai apa? Gondek lah soalnya urusan kenal mah. Itu didoakan si selamat jalan mereka tahu kan. Yang di komplek itu juga. Di masa sebelahan ya. No. Ono. Jalan yang anu ono. Selain soe. Ampun sakit. Ono sih nya. No. Ono. Iya, mana ono? Oh, itu saya itu. Ih, jika nanang. Bas sampun lah. Rek nanyakeun ono sugan amrok jeung nanang ya. Kang,
Buset, ngabah aduh. Cuma sehat, alhamdulillah cager. Eta kantong aya mah. Hanya kantong mana apa gersep hijau kan. Oh, gitu. Emang tara nyalung. Wae mah gersepina. Oh, gersepi. Aya naon saya naon? Di kurang teh tadi teh kadieu teh hayang nyaho. Budaya teh di mana pas kumaha jeung ono duaan. Oh, gitu. Kurang lebih tadi ono nyahoin ono. Oh, nyalain nyawa tuh eta mah. Apa nanang? Atuh leungit urang sieun sieun katempuhan ke keluargana. Ya, heuh ke pemajikan ngambek. Heeh. Kan nanang ambek itu. Gunang kata-kata kata aya ono ka dieu da. Ari nanang keur naon ieu? Ieu teh nanti ngabangun ieu teh. Oh, ieu teh babat jeung orang desa ieu teh. Oh, jadi kerja sama jeung orang desa. Orang desa, heeh. Ada yang hayang ngajakan ka orang calung-calung pancaka. Maksudnya dagang rumah gitu. Nya ieu mah saha we dagang. Video. Heeh. Kali kurang ge loba sasaungan. Ada urang teh, da urang anak orang Karawang ya kudu maju ke usaha atuh, kurang-kurang. Masalahna di maju na seni gitu. Ya sama seninya. Oh, ada seni. Ini kampung budayana sih. Pajukeun kurang Karawang aja. Era atuh urang sebagai seniman. Kan kudu maju masyarakat ini dagang di dieu. Aing nyewa ka nanang gitu. Ge, henteu ieu mah misalkan abah rek dagang naonnya nyieur abah mawa awina ka dieu. Dijieurkeun da ieu mah kan emang lain tanah nanang ieu mah tanah masyarakat, ala tanah pemerintah. Heuh, dadang tengah ngaku. Itu ngomong-ngomong mah ono jemput di mana gitu. Oh, urang bingung ya nah. Oh, heeh. Coba nang ke belah kidul coba ka belah kidul. Sanes kirang sana ya. Ngopi lah. Mau arek nyangan ono sih katempuhan ke keluarga. Ke bisi neangan heeh. Ya nang teu digawe heula ya. Ayo siap. Ono sih nya. Ini ya katempuhan ya ke keluargana ya ono ya. Aturan dia ya. Budaya teh kopinya nya. Bisa ngaleutkeun jelema ya. Ono jadi leungit di dieu ya. Mana? Jadi ngaripukeun kieu ya kurang baik jeung sah. Masih. Tak bulu punduk ya. Masih nya. No. Ono mana no? Ono mana? Oh. Oke, orang balik yang sana. Ono mana sih?